Ya oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sobat-sobat Tutup AGDDN. Bandung, guys. Di sini kami sedang ngumpul-ngumpul ya, karena kedatangan sobat kami yang kemarin diomong-omongin panas kayaknya itu kupingnya, saudara. Aduh, ini bawa oleh-oleh nih, samangkok, samangkok, sabaskom, tah. Dari hamba Allah lah, Pokona. Pak RW ya. Pak RW dari Saudara-saudara, Pak RW. Terima kasih kepada Kang Silung. Ya teh sebenarnya mah pemain calung, ya teh Silung teh. Pemain calung ngan Di Arab-Arab ngan Silung. Aduh, baru datang lagi nih. Halo, Nanti sayangku suatu yang ada saat di rumah. Kita akan bermain musik bareng-bareng ya. Lagi Kita larudet ini teh. Gak tahu kapan waktunya nih, belum Tidak tahu. punya apa? Nah, oke sobat Nggak punya Agedadan, duit. Inilah Kang Silung yang suka saya omongin Ini waktu itu ya. Dari Cikerubuk ini. Ah. Ini sampai ke sini dia Udah lama kenapa? gak pulang. Diusir sama istrinya ini. Ah, kacau anjir. Iya. Berarti pengkhianatan ya mah, Pengkhianatan. Manehna meureunnan kabur wae jiga nama ya Nah, mah. ini sama Ulah ini kitu juga. lung Ini lah. sama di bobok Ayo kumaha buntung ieu ini. ieu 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 kumaha ieu. Ini yang lagi nyatu. Dikejar-kejar boboko, Aduh, ayo. Dikejar-kejar boboko sama Cetinya. Heeh. Kang Silung, aduh aing hatur nuhun euy. Nah, itu yang satu lagi diusir sama mertuanya tuh. Tuh, lihat. Tuh, yang baju biru. Oh, ini Nah, siapa ini itu diusir sama mertuanya ini? Opai, opai, opai Aduh, itu diusir opai, sama mertuanya tuh. Opai kasebred. Ya. Iya. Tah ieu Udah Abah. Abah Tamul, ade Tamul. Abe Tambul. Lain kamari mah Abah Caleuy cenah ge. Oh, Aya ade om, Abah gitu. Abrag cenah ge rupa-rupa ieu teh. Ah, loba ngaranna ieu mah di YouTube oge nya sakainget teh. Besok ah, kangen sama lagunya Kang Dadan. Aduh, Kang Dadan sok Ya, atuh ieu. dengerin ya. Maaf, Iya. para-para sobat semuanya. Ya, dengerin ya. Salam buat orang-orang Jawa Barat khususnya ya. Juga para-para TKI yang ada di mana saja, yang para pekerja ya. Ini nyanyi ya. Hai, belok ya. Gitu di sini malah. Di sini tuh ada suara kereta, uniknya tuh. Ada juga suara Pesawat. Kapal. Makanya kalau kita ngevlog tuh ada aja suara. Maaf ya sobat ya. Suara pesawat. Ada suara pesawat. Ya gitu. Tukang bakso tahu ge aya. Sataun anu katukang urang teh kungsi pasini kedal subaya harita rek nyorang pulo kabajangan satujuan sahaluan. Saya asli suantena Kang Dadan. Najan rongkah nagodaan urang moal pepegaan pada-pada mika cinta pada-pada mika kasih 11 Januari geus pasti 11 Januari rek hiji urang ka paling duaan laksana urang hirup babarengan sanajan Ngahalang ngahalangan asih urang panceg-panceg satujuan nyorang udagan karepan. Amin. Nah, inilah Amin. melepas Oh, kerinduan, iya, melepas nikmat kerinduan banget lah. buat Kang Silung. Lanjutin lah. Yang apalah lah. Masih juga nih lagunya tuh yang lagu Kang Hendy Restu ya. Iya. Yang jadul-jadul aja kita makan. Kita udah jadul tuanya juga. Wajahnya dulu muda, kita ada di YouTube itu waktu masih muda. Sekarang udah tua-tua. Lagunya lagi sedih soalnya ya istrinya baru melahirkan. Iya. Istri Kang Dadan teh. Iya, melahirkan. Semoga soleh anaknya ya. Soleh. Muda. Soleh soleha. Asa kahirupan. Jadi dia galau, galau, galau. Dia lagi galau. Orang bulan tepung bulan ti tahun ka tahun teu aya robahna bungku urang jalma teu daya upaya mun aya ridona. Asik. Naratas hirup di dunia aya bagian pikeun urang ulah reka bawa nafsu setan anu ngagoda akhlak pikiran. Bubrang na umat manusia alam dunia bareng jeung rezkina teu lepas gogoda mun aya ridona. Naratas hirup di dunia aya bagianna pikeun urang ulah reka bawa nafsu setan anu ngagoda akhlak pikiran. Minum si Ayoki. Aduh. Ya, sudah saja. Sudah saja. Jangan lupa di subscribe channelnya AGDDN Official ya. Om. Baraya, salam buat orang-orang yang suka nonton YouTube gitu, apalagi yang YouTube pemula ya. Nonton ditonton ya, kalau untuk viral ya kita mah jejauheun ya. Oh iya. Cuman ini mah, cuman ini mah jatuh. Ngobatin. Itu hanya kenang-kenangan saja. Koleksi. Mudah-mudahan itu mah nomor 2 ya. Mudah-mudahan pemirsa semua menyukai dan like, subscribe juga. Mungkin itu sangat membantu ya buat bagi kami. Ya, Amin. Terima kasih atas semuanya dengan telah menonton atau like ataupun yang komen, terima kasih semuanya. Wah. Like. Tuh.